Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi biijatihi wa jalali tatimu salihat. La haula wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Usikum wa nafsi bittaqallah faqad fazal muttaqun. Faqala Allah Ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim, wa ma taufiq illa billah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, utlubul hawaij fa innal umura tajri bil maqadir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Apa kabar? Luar biasa, antusias, yes. Gitu atuh, harus never give up, nggak boleh menyerah. Atuda teh penyakit Jepang. Mr. Atuda, ya. Arahkan takwa untuk tetap dapat ridho Allah, atuda eta teh. Ya, selalu bertakwa. Karena Nabi pernah bersabda, kenapa atuda muncul? Salat heula, tah. Geus salatan atuda pameng pada melan. Atuda ieu dunungan nitah, atuda si emak miwarang, atuda wiridnya atuda. Aku jauh, engkau jauh, kata Allah. Engkau dekat, aku dekat. Sehasta demi sehasta, sejengkal demi sejengkal. Pernah dengar hadis itu? Tergantung percepatan kita merespon apa yang Allah maui tentang hamba-hambanya. Ud'uni astajib lakum. Ingin apapun minta kepadaku. Iya karena budu wa iya kanas. Benahi ibadahmu, nanti aku benahi urusan kebutuhanmu. Hasbunallah wa ni'mal maula wa ni'man. Wakilkan kepada aku pengacaramu, hambaku. Aku yang menolongmu. Kemana wae atuh gaya. Tara dibawa ke Allah masalah teh. Sekali digerok ke Allah atuda. Ini kan al-kasalu. Apa itu al-kasalu? Kesel, malas. Al-kasalu daun, malas itu penyakit. Maka Nabi berdoa dari penyakit atuda ini. Apa doanya? Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hajan wal aji wal kasal wal bukhli wal jubni wa ghallabatid dain wa qahrir rijal. Kenapa orang banyak hutang? Karena malas. Nganyuk deui mayar tara. Nepi ka era teh lain nu nganyukna, nu mere nganyukna. Mun panggih nu nganyuk teh malibir, mipir ka sisi sieun pajarkeun nagih. Pernah enggak punya perasaan seperti itu? Berarti pernah nginjemkeun. Ini orang yang pinjamnya malah hare-hare penyakit India hare-hare. Nu Cilepeung menta deui, nginjem deui, anu kamari. Kayak atuh Ustad. Kemarin kan nginjemna 1 juta, Ustad karek nginjem merena 500.000, tong akan lagi, da Ustad boga hutang kene 500, jadi orang nu malik hutang lieur teu, nah teu dibayar atuda kan nginjemna 1 juta, atuda deui wae, rek kitu wae, hayang maot keur kikituan, apapun bentuk kikituannya, termasuk atuda. Maka al-kasalu daun, malas itu penyakit. Hati-hati, penyakit ini nggak bisa diobati di rumah sakit. Mang bebe jauh lah mang, luas handphone aing anu nyokot. Atuh da kru eta mah. Nya, tuh pode si Budi teu balik ah. Penyakit atuda ini nggak bisa diobati di klinik, rumah sakit, puskesmas, teu bisa. Gampang jeung saya mah. Ya. Kalau orang tidak minum, kehausan 3 hari wafat. Orang tidak makan, kelaparan seminggu wafat. Kalau orang kehausan batin, kehausan jiwa, kehausan nurani, lalintuh weh. Aya jelema teu ngaji saminggu jauh begung awakna teh. Kunaon ce leuleus teu ngaji ka trans meni sakau kieu aduh. Nya. Ini penyakit batin.
Mengobatinya pun harus muncul dari kesadaran sendiri. Teu bisa nu ngedul nu atuda mah dilongok dipangmoakeun brownies, opieun nu ngeunah, anger dahareun beak penyakit anger. Kalau orang sakit gigi ya dikasih resep, seneng dia kunaon sad baru kitu. Ye koropok kasupan linggis aduh. Ngacedut kieu ya. Nge tata waluh. Tahu waluh labu. Tahu waluh leutik seupan. Hanet-hanet asupkeun keur nyeri huntu mah. Ke disada waluh. Koplok. Senang orang ngalayat, senang orang melayat, senang orang berkunjung. Tapi kalau penyakit batin, hari mana ka mana we bro? Tarang ngaji ka trans. Mau urang we kan dilongok teh lain. Atau suku-suku urang, awak-awak urang teu ngaji kumaha urang we sama nih kan kitu nu ngedua mah. Ngubaranana kudu kumaha? Lamun nyeri beteung, kalaparan, ku bolu, ku sangu, ku jambu, ABC susu, gehu, nya cager. Tapi mun nyerina kolbu teu cukup ku sangu, kudu ku kulhu, dilatih ikhlas. Al-kasalu daun, malas itu penyakit. Yang kemudian sindrom stadium lainnya teh ngaranna teh malas teh atuda. Atuda urangna lain teh ngaji. Mun boga kabogoh mah urang ngaji. Jadi ngajina jeung kabogoh dibonceng, di mobilan. Boga kabogoh encan asup neraka heueuh sia mah. Awas, ini saha nu nyeun judul teu tanggung jawab. Beratin rangkeunana. Tong pipiluan berat, nggak bakalan kuat biar aku aja. Atuda jo aya atuda itu judul teh. Ya. Arahkan, tingkatkan uhwah demi naon dana, demi amal. Sok sad ngobrol jeung Sadudi. Saduh ka capek. Mending capek ayeuna mending capek engke tad. Mending capek engke. Dibalik mending capek ayeuna. Engke mah tinggal istirahat 6 solihan. Bobo orang-orang soleh. Jadi mau aya hisab, mau aya catatan amal buruk karena dihabiskan amatnya untuk berbuat baik. Tapi nggak bisa kalau ada atuda mah. Salat heula atuda kagok. Kan off-road mah kala rotor. Terus mun maot keur kokotoran rek nyebut atuda ka Jibril. Ka Ijra ya. Ayo mah kana atuda can siap. Oh teu bisa. Apa Olga? Mautna di mana? Singapura. Kunaon Olga Singapura berobat kena virus Ebola pulang umroh. Capek teuing kaseureud naon berobat ke Singapura hartanya habis. Kenapa orang berikhtiar berobat dan mengobati diri supaya terbebas dari karena sakit bunganya kematian. Hati-hati. Lebih dekat kalau sakit itu ke Allah. Olga Saputra menyangka di Singapura tidak ada malaikat pencabut nyawa. Israel Jakarta nelpon atuh. Si Olga kadinya tah kuotana rek beak tah. Terus Israel rek dilawan ku Atuda. Atuda habis terang segan teh ya Israel di Singapura. Angger mau. Nya Dina Islaman nu kieu dibahas tibyanan likulli syai'. Apapun kenapa saya cinta Islam, kenapa saya tidak berhenti ngaji, semua persoalan dijawab semuanya. Mun Google semaunya. Mun Google nanya masalah ke Google dijawab semaunya. Nangan dengan sanggup di Google nya nu nyatana gambarna we unggul. Anak saya ngejawabna ngeunaheun teh tadi kamari da peuting mah sare di Cipeundeuy di Ustadudi. Nak, cariin kaos kaki ayah dong. Ayah kan di depan ada laptop, cari aja di Google. Cabok tong. Atuda ku urang diajarkeun kitu. Ayeuna naon? Ka Google. Ayeuna naon? Ka Google. Ini madhab Googliyah. Ya jamaah YouTubeiyah. Geus loba deui madhab teh ya. Atuda ustad usumna mun teu bobogohan teh aduh. Era nya atuda asa teu gawe. Hei, apa kabar? Jangan mengikuti kebanyakan orang. Atuda itu penyakit. Islam
mendiagnosa bahwa itu penyakit. Kalimat lain dari atuda itu percik dari multiplier effect yang namanya kemalasan. Sok nu ngedul mah pasti jawabannya atuda. Hayu atuda. Si kabayan. Kabayan. Hayu urang ngaliwat. Hayu. Ngalas uluh. Atuda nyeri leungeun. Ngumbah wadah sieun ku cai rematik. Atuda weh. Pas keur dahar, ayo geus asak ya, dahar. Tita tadi di titah era euy manya ayeuna titah dahar mung. Eta mah riweuh nya. Jadi excuses, banyak alasan. Orang Jepang nggak suka. Maka kemunduran bangsa kita yang mayoritas muslim ini penyakit atuda. Allahu Akbar, insya Allah. Ya. Atudana make agama, nah teh jumaahan atuda ada abdi mah keur diajar istiqomahnya. Atuda ti kapungkur ge terang di masjid eta ya jumaahan. Atuda abdi mah nuju istiqomah tara kagodak ku nuju jumaahan. Keren tuh atudana. Nah salat asar kaburitan geus salat can. Nah salat asar kaburitan atuda peperieun subuh kaberangan nya diimbangi we ku asar-asar atuh kaburitan. Cilepeung teu www.cilepeung.com. Rek itu wae. Hati-hati, kematian mah tidak memandang atuda pameng, atuda kagok, atuda aya kegiatan nggak bisa. Sesibuk apapun musim sholat datang, tolong mas, sholat mas, dong ngopi belum mas, diam-diam baik. Sholat dong sholat, bising jadi sholat terakhir. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah. Hayya la haula wala quwata illa billah. Ingin bahagia, salat. Bukan salat yang menyebabkanmu sibuk, tapi kesibukanmu yang lalu kemudian melalaikan kita salat, betul enggak? Salat atuh mang sebelum disalatkan. Lelah. Karena penyakit atudanya akut. Atuda kumanya urang teh kiih teu dikumbah jadi sieun mawa najis. Tita saha teu dikumbah. Bersyukur siang geus kiih teh tita dikumbah teu tita dihamplas. Cik atuh mikir. Ada enggak perintah Islam yang memberatkan, ada enggak? Sok jawab dari jumaahan. Teu mampu salat bari nangtung bari diuk. Sholli qaiman. Salat sambil berdiri. Fa'ilam tastati faqaidan. Fa'ilam tastati fa'ala janbi. Teu mampu salat bari nangtung sok bari diuk. Teu mampu bari diuk bari ngagoler. Teu mampu bari ngagoler ku isyarat. Teu mampu ku isyarat GPS, keruan penduduk setempat. Isyaratan setan geus modar. Tiga kali saja dipanggil Allah. Nah eta disikapi ku atuda. Kunaon teu infak da can beunghar. Jangan menunggu kaya untuk bersedekah. Bersedekahlah saat itu Allah kayakan. Jadi penyakit atuda teh. Bagaimana pengobatannya? Imam penyakit batin. Manjada wajada. Bersungguh-sungguh pasti berhasil. Masih ada penyakit atuda, apalagi subuh ya. Atuda karek adan. Atuda karek komat. Ada aya kene ngaji kewe di tukang salat mah. Jadi masbuker, ahli masbuk, ya, nyalakeun geus mah masbuk nyalakeun imam di, imam teh make sujud tilawah, surat Al-A'la, wasjud waqtarib, eta masbuk di rakaat kedua, imamna dibacaan eta teh langsung sujud, subhanallah, subhanallah, teu ngartieun nyawa sujud tilawah, da eta mah ku imamna diteje sujud tilawah. Gara-gara atuda siapa di awal tuh ngiluan, jadi tahu ada pengumuman bahwa di sholat itu akan sujud tilawah. Sebab masbuker tuh ngerasa benar nyalakan imam subhanallah subhanallah apa sujud tilawah. Di kita banyak loh yang punya penyakit atuda tapi mau ngomong juga nu bener ngaji wae ngedul pede hijrah. Wah asa pertamana can boga pertama sholat langsung assalamualaikum nate langsung kakenca assalamualaikum warahmatullahi ditato hijrah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Assalamualaikum. Non semelong. Beda aing salat, lain melong Kang akang salah. Ya, perlu berilmu. Maka ku ilmu dijelaskan al-kasalu daun, obat males mah kudu paham, menjada wajada, bersungguh-sungguh pasti berhasil. Pertanyaannya saya ulang. Ya Allah bisa tuh mere langsung. Cepat apa kita ke Allah? Itu kepantasan dan kelayakan. Yang segala hajat diijabah. Tong atuda datangi Allah di sepertiga malam, awal, tengah, akhir. Sok gerak. Tong loba curhat ka ustad, bareuh jempolna ngajawaban DM ribuan. Masalahna nu kitu-kitu keneh. Masalah jodoh, masalah galau, resah, gelisah, gundah, gulana. Kan geus dibere jalanna, datangi Allahna. Bawa masalah mah ka Allah. Ya Allah abdi gaduh masalah. Tong ngomong cek Allah teh, urang apal. Seuseuh teh beungeut. Kalau dibalikan bawa orang ke masalah. Masalah. Sebesar apapun kamu, aku punya Allah yang lebih besar dari kamu. Lompat ke masalah. Dan mana nu receh ka Allah teh. Ya Allah, kau bogoh direbut batur. Ya Allah, kalau memang dia bukan jodohku, jangan jodohkan dia dengan siapapun kecuali denganku. Maksa. Kalau dia memang terbaik untukku, tempatkan dia di sisiku. Tapi kalau bukan yang terbaik untukku, tempatkan dia di sisimu. Payahan ya Allah, ngaganggu kahusuhan. La ilaha nyata arti la ilaha illallah wahdahu, hanya dia satu. La ilah, tidak ada ilah kecuali Allah. Non artinya wahdahu, dia satu. Non arti wahdahu la syarikalah, tong musyrik. Kita musyrik sih nyembah makhluknya, bukan nyembah Allahnya. Keluarkan kebesaran makhluk dalam kolbu kita, masukkan kebesaran Allah. Nanti yang naon ku Allah diantarkeun. Faham? Hilangkan penyakit atudana. Kunaon can kawin? Atuda can boga duit. Ai kawin ku duit kunaon? Lain ku duit, boga duit tapi eta sok. Kawin mah ku kawani emang. Nah ieu ge nu geus kawin yang kawin deui. Ngan eueuh kawangi, atuda istri galak heuh musyrik. Sieun ku pamajikan teh musyrik. Demo di Gasibu. Allahu Akbar. Syekh ulama, Syekh Palestina. Cek pamajikan teh, aya pulang. Balik we. Pret ah. Tong loba kagorowokan kalem we atuh. Aing mah teu sieun ku saha. Sieun aku Allah, pamajikan itu Kang, jeung ku pamajikan. Onggo la ilaha illallah. Atuda ustad gandeng mun ngamakna tong didengi. Ieu nu sok jadi ilah kedua teh ya. Tanu di lantai 2. Saya mau tanya Bu, waktu nikah ingat nggak yang sudah nikah nih? Yang belum nikah kasihan deh lo. Ya. Waktu nikah ingat nggak? Kalau suka lihat pernikahan nggak teman-teman yang menikah? Saya tikahkan, cek saha, cek bapana. Anak saya kepada bla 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 bla, cek laki, saya terima nikahnya. Jadi nu kawin teh awe laki. Sepakat? Ya laki macan kawin. Karek KPHP-an. Sakali deui. Aing ngaji jeung urang kudu kalem. Tiga tai ngambang. Baledog hancur bau. Perempuan yang dinikahkan kepada kita titipan rizki yang kita cari dalam nafkah kita untuk keluarga itu pun titipan Allah. Saya nikahkan anak saya Nyiru kami binti Ki Ihan, Nyiru kami Kaki Ihan, ya, kepada Lamsijan, cek si Lamsijan, saya terima nikahnya. Nampi titipan, ya. Nah, urang ke Mekah dititipan onta, alus onta nate, katitipan, ya, cokotong, tergantung, sanggup tuh. Ayo ontana alus bisa ditumpahkan, cokot komo bikang mah. Nah seri bikang mah cisusuna loba
susu onta ngeunah tata rucingan kunaon hayam jago eueuh leungeunnan sabab hayam bikang eueuh susuan naon hubunganana awas ka bawa ka imah deh nu kieu mah inget sileupeng kunaon babi lempangna tunggul atuh da eraeun inung bapana babi kunaon babi lempangna ngungkuk atuh da eraeun rumasa manehna anak haram nah anak haram atuh da kan nyaho ka BG babi mah nu kawin resmi aya babi ngantri di KUA jadi babi era minder beda jeung bangkong kunaon bangkong lempangna ngaclok kunaon atoh indung bapana lain babi ere tang dikeprokan dari japati teh kalau mah ya urang ngapi-apian onta ke orang Arab tarima tong nitip sok dia sabager tuh ontana bager geus usapan mere Cisusu sok kamu ambil aja meresorangan jika di Arab mereka Madinah aya di dinya tukang susu onta sok efek teh ontana teh kadoan molotot ka urang teh cabok tong saya teh di PHP-keun kadoan molotot kan di PHP-anana tak istri-istri orang teh PHP-an Allah maka doraka lamun istri molotot ka salaki nya onta wae dicabok entong KDRT layak tuh istri marah kepada suami nah kan dititipkan tuh menang nu di PHP-keun mah ngambek nah urang teh lelempangan di jalan aya deui nu nitip onta tarima tong tergantung geulis teh ontana kitu ai goreng ukur mencret onta mencret mah kenaon kudu ngomehan kudu itu da didinya nage terima nikahnya orang-orang yang kamu sukai ai terus mah entong teu sangem kitu nya paham ya berarti rezeki nu di PHP-keun ka salaki teh ti saha nah ini pembelaan buat perempuan kudu berimbang bu lamun suami telat ngambil nafkah ngasih nafkah ke kita cokot we langsung tina dompetna samun kapanggih kumaha salaki ngambek jawab bade nyandak titipan Allah setuju bu takbir angkat heula jarang bebetkeun atuh da awewe mah resep dipuji nya titipan Allah cokot bu mun salaki telat mere nafkah cokot we nyandak titipan Allah kan nafkah nu di ku akang dipasihkeun teh itu teh hakikatnya pemberian Allah maka disuhun samiliar saminggu ge nuhun nya ibu tong egois mun salaki maot ngilu maot teh berarti salaki teh nu saha nu Allah tong ceurik mun salaki maot teh lebay hareupeun kuburan sajong waka dikubur Ustaz beureum rek hujan bu abi teh nih hase move on salaki teh keur dibogo-bogona keur nyaana abi ya Allah teh kadon nyabut salaki abi nyabut tiang listrik ari ibu ka mana wae buru-buru rek dikubur cek Rasul kudu disegerakeun penguburan mah Ustaz atuh da yang ningali usah kesingsatkeun boehna seutik curi kadon ngagukuk Ustaz kumaha si ibu sok maka perempuan kurang disunnahkan ikut ke penguburan karena sok ngahalangan kurang teh kesel suntrungkeun we naik deui ret caing teh seminggu kelihatan masih sedih 2 minggu sudah agak cerah-cerah 3 minggu habis masa idah buka kabogoh deui kawin deui adil teu salakina yang kawin deui keur hirup di halanganna luar biasa salaki maot masa idah habis mau di lalaki ka imah kawin salakina kasinggung nangis di kuburan sia pas malam pertama langsung didatangan sia eta kasur menang meuli aing kamari aing hayang kawin di halangan ku sia
sia egois dicekek ku aing yang salaki maneh nu anyar sok rek kawin deui mah sok tapi eta di tukang saha atuda ustad atuda itu mah kan geus maot takdir kawin deui takdir. Nah takdir nu ieu mah bisa narima, takdir nu itu mah henteu. Ini contoh saja. Bertauhid ke Allah. Kabeh ti Allah, semua diurus oleh Allah, semua kembali kepada Allah. Cik atuh mikir. Ibu resep ka suami nu taat ka Allah, resep? Resep teh boga pamajikan taat ka Allah. Bukti taat ka Allah teh taat ka suami, da taat ka suami teh perintah Allah. Ibu pengen enggak punya cowok soleha? Berarti cowoknya bencong. Karena nyebut pengen teh pikir lah tuh Allah. Rusuhan atuh dah rusuh. Lemot rusuh. Ibu pengen punya suami soleha? Iya. Gelo. Suami mah soleh bu. Mun istri soleh, kabeh ge pengen bu. Punya suami soleh ya. Bukti suami kita soleh teh taat ke Allah. Seneng nggak kalau punya suami taat ke Allah? Seneng nggak punya suami taat ke ibu? Oh parentah. Musyrik taat ke ibu mah. Mundeke ibu taat ke suami. Setuju tidak? Setuju. Nyeseh ku akang. Ngemah wadah ku akang. Moe popoyan ku akang, istrika ku akang. Ibu mah duduk manis, taat saja. Muncik salaki, sarena kenteng. Taat we, ame teh pasea. Naon maksudna entong nanya maksud awak ame pelota gede teuing. Sukan kapanasan mah lemakna palid. Ya. Taat geus. Mun salaki hoream beresan. Kudu taat. Ya. Bu suka ya kalau punya suami bertauhid suka? Jawab atuh. Suka apa? Alhamdulillah. Yuk bertauhid yuk. Dengan cara menikah lagi. Suka nggak bu? Allah wae di debatku si ibu mah. Ayo nitah kawin deui saha eta? Allah. Menang tuh bu suami orang kawin deui? Tetap pada prinsipna. Juara. Subhanallah bersyukur berarti istri tanya astia. Tong disakiti. Mereka malaikat tak bersayap. Sosok dari ibu buat anak-anak kita. Jangan sakiti hatinya. Mereka kawin deui tong bebeja bising nyerieun. Ai Allah nyarek tuh orang kawin deui. Ai ibu nyarek tuh. Jadi Allah teh itu geningan. Sembah ku sararea. Si atuh mikir. Teh atuh da teh nepi ka beladi ya. Atuh da abdi nanya, munya lepaskeun sawareh. Salaki nyandung teh nyaah ka ibu ame nyeuseut teu capek teuing. Ngasuh budak teu capek teuing. Salaki panggih jeung mau budak leutik di jalan. Budak saha eta? Budak nu ti Tasik. Mun saleh mah alhamdulillah ya Allah boga budak teu kudu ngajurukeun. Beres urusan? Tuh nu berat mah soleh. Tah, kenapa soleh teramat? Karena atuda jeung abi wae ripuh, ibu wae nu ripuh. Ku bersyukur mah teu ripuh. Maka ini yang belum menikah ya, saya fatwakan, menikahlah sebelum mapan. Karena ibu-ibu akan marah nanti. Menikahlah sebelum mapan. Nanti setelah mapan menikah lagi. Tuh. Sangsarana jeung urang pret loba nu beunghar ge jadi sangsara ku teu satuju mah. Nah ustaz jadi curhat kieu ini tauhid tertinggi ieu. Hayang surga nu mana coba? Mun teu siap diuji. Saya tidak akan bosan mengulang-ulang percontohan. Aya nabi nu teu diuji aya? Ibu yang asup ka surga siap nggak ujiannya? Tuh ngahulang. Naon boga orang jero? Bukan kawauhan. Kayak asup surga langsung emang bioskop. Yang si muaya itu bisa buka kawauhan aja nama. Ya, kamu asup sur diuji bu.
Apa ujiannya? Ibrahim harus dibakar api. Tutung tak? Ente ujian. Ukur ngetes iman teu. Percaya teu ka kami. Ayub buduknya seumur umur. Teu di BPJS-an. Teu di Jamsos tekan. Tapi kembali utuh kan? Isa sangsara. Atuda protes teh. Allah meni mere sangsara ka abi teh ada atuda abi ge yang beunghar. Terus sahade teh Yusuf dikunclungkeun ka sumur. Atuda henteu. Cicing weh. Da Allah mah menyiksa hambanya. Cuman diuji. Aya ujian. Menang nanyakeun ka nu ngujina. Soal jawaban ke ujian di kelas. Bu naon bu nu ieu? Mau dijawab pasti mana teh keur ujian. Jawab sorangan. Ya, ingin lulus sekolah? Sok atuh sing bener menyikapi ujian. Salah satu penghambat ujian teh penyakit yang muncul kemudian jadi ex-justis, banyak alasan divent tapi tidak merubah keadaan secara signifikan, bernama atuda. Atuda kumaha ustaz lain teh hayang umroh teh. Budak sakola. Sakola mah tamat-tamat. Ya, umroh heula Bu. Budak sakola umroh anger misalkan. Bu teu zakat, bro zakat. Ustaz dahar sapopoe ge hese nya da ibuna barusuh atuh. Jadi hese dahar teh. Ibu kurang bersyukur Bu, bayar pajak awak teh ku zakat. Bersyukur tadi dibere buuk, kenahan panas. Pernah ditagih ku Allah pajakna? Pajak buuk salembar sekian. Dibere halista talang ameh cai teh langsung kanu panon. Dikurut diganti ku sifat. Pas kahujanan jadi bebengetan rata. Kan rujit ya teh. Jika kuntilanak tidak gor. Bulu mata geus alus dibere nu original ganti ku inyuk. Kanginan jadi kikituan. Ngawinkeun budakna panganten awewe hajat di dangdanan. Geulis budakna, indungna mung eleh geulis, bulu matana leuwih gede. Pas urang sasalaman Bu, wilujengnya barakallahu laka, mudah-mudahan berkah pernikahan putra-putrina Bu. Ting kapereumbeunana ting ngicepan urang. Sekali ngicep teu balik deui jadi aduh ustaz punten. Nya nyiksa diri. Paham enggak? Semua ada fungsina tong dirusak ku atuda ustaz abdi pegek. Sanes pegek mancung nu tertunda. Dioperasi make solikin penuh. Solikin silikon jadi geulah sion ngali beungeut pamajikan teh siga tidak gor teu balik deui ngeunas ya wawujeng Allah mah ceuli tah diciptakeun ku Allah lucu teu heuras teu leuleus kabayang teu mun ceuli heuras ceuk-ceuk hambur bantal ngaudang sare soek bantal naik motor gandeng syukur sia teh atuda wae dititaku Allah ngaduh eta ceuli sabaraha eueuh suku cadangna teh lapatna ge lapat Allah cik mikir dengekeun panggeru Allah teh ieu mah digeran ku Allah atuda ke abi mah rek salatna mun geus beunghar atuda abi mah teu salat teh miskin keneh salat mah keur beunghar jeung miskin parentah tah ceuli tah pamer ti Allah sok kadenge tara adan ceuli ngeunah tuh nya coba muncul heuras nya atawa jeg-jeg soek kudang sare teh kudangan tai ceuli pait nah ustaz apa pernah ngasaan sugan teh seleh pah pait cokot katen bat sarua jeung ieu tai ceuli kabayang teh mun tai ceuli amis wah udang sare teh ngetrukeun sireum boga peternakan Rabbana ma khalaqta hadza batila biar penyakit atudiana leungit tah diterangkeun saeutik-saeutik kunaon irung make bulu filter eta teh ame nu disedot bersih terus kumaha eta nyimpen ceuli ge Allah mah apiknya digigir coba ceuli di dieu Allahu akbar lucu urang ngadoana sok aneh-aneh ka Allah komo nu omes mah otak mesum sigana ngeunah nyatanya mun boga panonna curug siapa tukang noong pasti mun panonna curug mah ngeunah kanu kaliang koncikeun kitukeun tapi mun dahar sambal sia modar nya
Inna fi khalqis samawati wal arwah ikhtilafil laili wan nahar la ayati liulil albab. Cik atuh mikir di antara pergantian siang dan malam seluruh ciptaan Allah, apapun yang Allah ciptakan di kehidupan dunia ini ada maksud dan tujuannya dan tidak ada yang batil. Kunaon leungeun diberesiku medahar ngeunah coba tuh bisa nilep. Nikmat mana lagi yang kau dustakan? Sok lalaki mah beda lempangna jeung awewe. Lalaki mah juga jeep gitu ya lempeng. Awewe mah ngeunaheun. Kenapa? Ada yang harus dilindungi rahim. Maka suspensinya ge beda. Sebrekerna ge beda. Karena harus menjaga rahim, tempat manusia disimpan sementara di rahim itu. Lalaki mah kitu ya lempeng karena enggak ada yang dijaga. Waduk only paling. Tai hungkul lah. Wah, lamun kersarangan tadakur heunya Allah tuh bager pisan. Suku nilep geura tuh. Ngeunah naik kana tangga teh tek tek coba mun dibere jeg-jeg. Diga zombie. Kadieu teh resep ka mana ngaos ka TSB. Siga balap karung. Sekali digeruan ku Allah, sekali dititah ku Allah, dilawan Allah ku atuda sin teu adil, atuda sin nganyerikeun. Kita saha nyeri? Ibu teh kunaon sih bet nyeri hate bu kunaon? Eta teh hate teh nu saha? Nyeri hate Ustaz. Salaki tara balik antepkeun. Keke maot sorangan. Hate teh nu Allah. Mun boga nyeri bikeun, ya Allah minta hati yang baru. Ieu geus kotor bayeuna ya. Geus lemot, geus loba memori teu parugu popotoan wae. Nah bet nyeri hati bu, tong nyeri hati. Nu ikhlas mah tara nyeri hatian. Bukan ikhlas kalau masih sakit, bukan sabar kalau masih berat. Ta eta agama teh sanggup teu nanya nu ngewa mere nu koret. Nah ibu bet galak kasih ibu eta geuleuh tuh dah. Bu nu geuleuh mah tong dilawan ku geuleuh. Mun itu tai jelema berarti ibu tai hayam. Sarua geuleuh nanya. Mun orai, kunaon orai teu dibere suku? Bere suku mama cok atuh, kecok. Orai mah boga sifat. Mun macok deui. Mun ibu aya tetangga geuleuh digeuleuhan deui orai berarti. Sarua anu leuwih parah ti orai buaya. Naon? Nyebut buayana tong melong ka urang atuh. Urang mah buaya syariah. Buaya mah awewe, lalaki mah pa aya. Anakna si aya. Ya. Buaya mah parah. Mere dahar ka buaya mah di dahar jeung nu mere daharna. Karena badag sungutna. Ya, batur ngewana ukur saeutik di dahar dibunuh. Buaya orai macok deui buaya mah dibere dahar di dahar jeung nu mere daharna. Sarakah. Aya deui nu rada leuheung, anjing. Apa anjing? Anjing mah mun dibageuran bager. Alungan we daging. Jadi bager. Oh geus. Jadi saya boga ilmu naklukeun anjing. Anjing mah sagede kumaha wae anjingna Doberman rek naon. Tewak beungna usapan. Pasti cicing. Eta entak urang mun kurbannya sok wah barudak ngajarogo sapi limosin rek digubrakeun meuni riweuh abus ka masjid sapina ngamuk cek aing teh geruan sapi Effendi atuh. Ingat peribahasa bagai kerbau dicucuk hidung. Nah cocokan sapi sagede kumaha ge cocokan tengkep irungna dikieu bawa ka handap. Terus dikewer nu kieu na pasti ngedeprek. Ieu mah riweuh meuni ku sa RW na we katajong. Make ilmu atuh anom. Asup ka kolong, sindrek etana donggong mah cetak gebrung. Kudu dipraktekeun wae. Sanu Kang Janggung badagna di dieu. Satpam nya kudu dipraktekeun ka satpam. Aya ilmuna gelut mah teu kudu make loba gerak tinggal Steven Seagal. Gelutna teh sederhana. Ngelawan anjing ya. Pernah saya dakwah ke satu daerah, masyarakatnya kurang respon.
disambutna lain ku jamaah ku anjing. Wah atuh anjing ngagogog ka naon ka pawang anjing. Gogog deui ku aing gitu. Tong saruana tah kalem we. Teh wake beugna usapan kedeprek usapan. Bere dahareun. Ini anjing mun bageran bager deui tah eta can bener. Lamun aya batur bager ka urang bager wajar we da bager. Islam mah ekstrim. Batur ngewa urang kudu batur ngewa tanya batur koret bere sanggup tuh atuda ustad berarti teu ikhlas tah nu bahaya tina atuda teh lahir ketidakikhlasan sementara musyrik itu dosa yang tidak diampuni ujungnya kalau ke bawah mati. Apa lawan musyrik? Musyrik terkecil ada ria. Apa lawan ria? Ikhlas tong hayang ka ciri ku jelema. Nah geningan ka Trans Studio Bandung mah ngaji teh meni semangat belaan naik Grab atuda rame kara resep garilis atuda bahaya positif negatif atuda itu bahaya jadi tidak ikhlas. Sementara Allah berfirman wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din tidak diperintahkan beribadah kepadaku kecuali dengan cara yang ikhlas untuk menjalankan agama yang lurus ini. Tadi saya di awal membaca ayat wa ma taufik illa billah tidak ada taufik kekuatan untuk melangkahkan ke masjid ini kalau masih ada sifat atuda. Atuda diobati dengan la haula wala quwata illa billah. Maka hayya 'alas shalah hayya 'alal falah hayya 'alat ta'in dalam adzan disambut dengan sambutan pendengar mustami la haula wala quwata illa jangan sombong. Bising niat lurus datang tapi atuda resep di Trans mah balikna loba jajaneun awewena garilis resep we mun patuker sendal teh bisa popolong-polong. Sendalnya ya langsung balik carekan anak sendal jadi kelom ya awas innamal amalu bin maka utlubul hawaij fa innal umra tajri bil maqadir hilangkan atuda jalankan semuanya dengan niat karena Allah lapang dada. Tadi saya dengar Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kenapa hatimu berat wahai Muhammad? Padahal aku yang meringankan beban di hatimu. Alam nasrah laka sadrak. Wada'na anka wizrak. Sujud. Nanti aku bebanmu aku hilangkan. Surat cinta ti salat ya. Hambaku ketika kau bermasalah resah, melau, risau, galau, dia datang atuh. Wasta'inu bisabri wasalah. Kau berwudu, aku tersenyum padamu karena kau bersolek untukku kata Allah. Kau menghadap kiblat, aku siap siaga untuk menyikapi melayani kamu. Kenapa menghadap? Kau angkat tangan, aku turun tangan. Kau ruku tergopoh-gopoh dalam kehidupanmu karena lelah mengejar yang sudah dijaminkan berupa duniamu. Kau tidak yakin kepadaku, kau hampir jatuh di kehidupanmu. Simbona ruku, hampir labuh ditahan ku Allah. Ketika kau tak kuat, kau terpuruk sujud. Aku usap punggungmu, beban di punggungmu begitu beratnya hambaku, untung kau kembali kepadaku. Alam nasroh laka sodrok, Robbi sroh di sodri dalam sujud kita. Ya Allah, lapangkan dadaku, ringankan beban urusanku. Wa yassirli amri. Ketika duduk di antara dua sujud, Allah tersenyum kepada kita. Hambaku, aku rindu padamu. Sujud lagi, siapa yang mengusikmu? Aku cinta padamu hambaku. Maka jarak terdekat hamba dengan Rabbnya di mana? Di sujud. Berbisik kepada bumi, langit pun mendengar. Lalu ketika salam ke kanan dan kiri, Allah menyatakan proklamasi dirinya untuk setiap hambanya. Siapa yang mengusikmu? Aku yang mengusiknya. Allahumma antas salam wa minkas salam. Keselamatan itu dari Allah. Jika kemarin sudah kajian di Kopi Bray dengan para dokter dan profesor dari seluruh disiplin ilmu ngarobrol. Tok bagian Ustaz Epi, setelah omongannya terlalu tinggi cetai masalah negara dan bangsa mah, ya kabudayaan mah teraku cucuk muning ku tulang peda. Masalah kita mah sampah, sampah hati, sampah masyarakat. Musuh terbesar kita mah sampah. Islam menganjurkan bican runtah tong kamanawai kamari Cicaheum kena tsunami. Pada jauh ke lautnya, tiba-tiba isuk-isuk kursi sudut kasur ada di sisi jalan. Beliau ada di Walungan di Antapani. Tsunami gara-gara masalah kecil sampah. Saya ikut bicara, sudahlah kerjakan apa yang bisa dikerjakan.
Dari hal yang kecil, dari diri sendiri, dari saat ini. Ya, sehingga masalah selesai. Robbi srohli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani, lancarkan lidahku ya Allah untuk menyatakan kesananya menyatukan. Yuk dekati Allahnya, entong loba alasan. Bangsa kita teh mayoritas muslim, banyak kayaan terubah-rubah. Akhirnya saya habis ngaji di Kopi Bray, saya merenung, sakapung ilmu teh jadi ngahalangan. Sombong dengan keilmuan, gak mau bergaul dengan kalangan bawah. Padahal mereka omongannya lebih benar, karena obrolan warung kopi mah lebih objektif dan jujur. Ya, yang tidak terdengar oleh kalangan atas. Maka kudu rahmatan lil alamin. Da usah atuh da abdi mah komunitasna teu bisa. Di akhirat mah KBG buligir, setuju tidak? Sampai Aisyah bertanya, ya Rasulullah, bagaimana nanti di mahsyar semua orang bertelanjang kaki, bertelanjang badan, tak ada selembar benang pun di setiap badan manusia yang dikumpulkan. Berarti jelema sibuk melong orat ka abi, tong GR. Saat itu manusia sibuk dengan pertanggungjawaban amalnya. Wa ummihi wa abih wa sahibatihi wa banih. Ada orang tua lari dari anaknya, suami lari dari istrinya, atau sebaliknya. Karena sibuk. Kullu yauma idin sa'nu yukni, semua sibuk dengan urusan masing-masing. Tak tong sibuk ku aib batur, bersibuk diri dengan menghilangkan penyakit atuda. Ya, dari setiap atuda tuh banyak alasan, sederhana nama gitulah. La haula wala quwata illa, jangan merasa pintar, harus pintar merasa. Oke, tersisa 11 menit untuk 2 pertanyaan lah. Sementara kalau cukup waktu kita tambah. Akhwat 1, ikhwan 1. Nanti kuma MC ya. Sik. Ya, jazakallah khairan buat Ustadz FF yang sudah memberikan materinya pada sore kali ini. Ustadz, alhamdulillah banyak yang masuk pertanyaan. Jadi mohon maaf apabila ada pertanyaan yang memang belum saya bacakan karena saking banyaknya jadi saya pilih satu-satu ya. Ini Ustadz, sebentar saya pilih dulu. Banyak banget ya, lumayan juga nih. Untuk wilayah Seke Pondok, insya Allah pada Isya kita ada kajian Seke Pondok Cadas ya. Nih. Assalamualaikum Ustadz, saya dengan Muhammad Ridwan katanya. Bagaimana saat ada seseorang yang bunuh diri, lalu keluarga mengadakan pengajian dan doa bersama untuk orang itu? Apakah dosa seseorang itu bisa diampuni atau tidak? Bagaimana ada sebuah keluarga, anggota keluarganya bunuh diri, tapi tetap ngayakeun pengajian, kersyukuran bunuh diri eta, syukuran. Sok we teh sieun dijungjurigan mah, baliknya dipegat ya. Ini tradisi ya. Jadi kita mah mun aya nu maot teh ngariung, maca Yasin, teu naon sih, ngan. Saya masuk ningali urusan ibadah mah ka Rasulullah. Rasulullah ketika ditinggalkan Khadijah, malamnya setelah menguburkannya ruang riung teh jeung sahabat maca surat-surat tertentu. Nyanggeus eta ge jawaban. Mun teu nyaho tong nyanya. Hoana. Ini kasusnya geus maotna bunuh diri, tuluy pentingna ngariung pengajian syukuran budak eta bunuh diri. Ternyata budak eta teh budak baong, nu geus teu bisa dicarek. Akhirna bunuh diri atoh keluargana teh. Alhamdulillah budak hideng maot sorangan. Maksudnya bukan seperti itu, saya paham. Boleh nggak mengadakan kenduri? Ngadoakeun mah da lain keur nu didoakeun pahalanan, tapi keur nu ngadoa ke mata ketika ada fikih muncul, ada tetangga saya bunuh diri. Salatan tong, salatan we. Da salat malain keur nu maot, tapi keur nu hirup. Jadi boleh soknya supaya teu nuturkeun baru nuh di diri geus keluargana ditinggalkeun maot bunuh diri. Terus tetangga dionang ngaji, nepi ka frustasi, anjir ieu mah kudu bunuh diri deui we. Ulah sampai mengganggu psikologi. Oke, dah next lagi. Selanjutnya, Assalamualaikum Ustaz. Saya Rusman dari Cimahi lagi ya. Ya. Bagaimana caranya agar kita memaafkan orang lain dan bagaimana agar kita melupakan kebaikan kita kepada orang lain? Hatur nuhun. Siap. Yang terberat dari memaafkan itu bukan memaafkannya. Kamu punya salah nih ke aku, mitnah misalkan, tad asa teu geuna kudu ngomong ieu mah sing maot isuk, keren pamitan teh, kaos nyawa jadwal maot, teu sad teu geuna ngaganggu sare,
Kunaon nu mitnah ustad teh saya. Memaafkan mah gampang, aku maafkan kamu, tapi harus ada yang ditebus. Kenapa dia harus dimaafkan? Kata si yang difitnahnya, kamu rumah di mana? Jungberung, Lembang sia. Ti Jungberung, ti dieu ka Jungberung, ti Jungberung ka dieu. Supaya yang menang pangampura, salat atuh. Kan aya syarat. Istighfar. Tapi istighfar nanti kudu ditebus hak adami mah. Naon apa yang harus saya lakukan dari rumah ke sini? Kamu punya bantal? Punya. Aur-aur takapasna. Nepi ka dieu tinggal cangkangna. Sad tinggal cangkangna nyanggeus. Balik deui cokotan deui. Kira-kira terkumpul semua enggak? Eta beratna memfitnah dan berdosa teh. Mun umur teu cukup teu katobatan bahaya. Nah, sekarang ada kesalahan sama seorang. Saat bagaimana non tadi memaafkan? Sebentar saya cek lagi. Masih banyak yang masuk. Obat teuing. Non melupakan kebaikan kita kepada orang lain, nyatong diinget-inget atuh. Ya. Memaafkan orang lain dan bagaimana agar kita melupakan kebaikan kita sama orang lain. Memaafkan itu kebaikan yang ngeseh dan terberat dari memaafkan mah melupakan kenapa dia harus dimaafkan. Eta beratna memaafkan teh. Bagaimana cara melupakan kebaikan kita kepada orang lain? Nya tong diinget-inget. Mun mung inget tong nyen kebaikan. Dan nu sok poho mah nu sok inget. Siga ngapalkeun Quran, nah sok poho karena pernah inget. Mun mung poho tong ngapalkeun. Paham? Liurnya jawabannya udah pertanyaan lagi liur. Sok baiklah tengah arti mah paling ngudag deui lah. Sok aya deui mang. 3 lagi Ustaz. Sok. Assalamualaikum Ustaz. Salam. Nama Ana Iman dari Kiara Condong. Okman kumaha? Ana pengen bertanya bagaimana menyikapi orang yang semaunya ke orang lain, membentak dengan kata-kata kebun binatang, bahkan melecehkan orang lain. Saya harus seperti apa? Menegurnya tidak bisa karena tidak berani, atau saya harus nulik dia dialungkan kawalungan Pak Ustadz? Terima kasih. Ekstrim dialungkan kawalungan mah. Nyikapi nu kieu mah paling gampang, paling ngeunak gelut jeung nu gendut. Peurepan teh kajauhan. Ngudag eungap, peurepan deui, ngudag eungap ke paeh. Jaga jarak aman jeung nu kieu mah daripada pusing. Geus apa karakterna kitu tong dideuketan daripada dideuketan nganyeri hatekeun, tahu diri, jaga jarak aman kecuali mau mengingatkan maneh nganyerikeun hate batur, nyerikeun mah urang, tapi sakali ewang. Sok, mun dipencet lagi dekek sambeurkeun. Saya mah jadi kalau di masyarakat bikin resah seorang tetangga antepkeun we lah sampai banyak korban yang laporan. Geus cicing kurang beresanana. Mana kitu wae. Mulai kitu wae dahar tas ATM sarekeun mau balik. Jadi kalau tidak sanggup memberitahu ad-auful iman, sudah jaga jarak. Jaga jarak aman. Ya entong di pikiran gitu mah pindah imah saya mah ya tetangga ribuh pindah we imah. Daripada mikiran si etanya. Cina si eta nu mikiran orang. Emang gua cowok mengapa ya? Sok deui. 2 lagi Ustaz dari Ahwat. Sok. Ini pertanyaan rada ekstrim ya. Gimana kalau ada yang hamil di luar nikah, kitanya harus nikah 2 kali? Gimana kalau ada yang hamil di luar nikah, kitanya harus nikah 2 kali? Menurut hukum Islam mah yang hamil mah jangan dinikahkan, suruh lahir dulu. Diurang ribuh. Sok dikawinkeun cenah Ustaz asal selamat nyonggeus cilaka. Tak sama sok ngahindar anu hamil. Ai kamari Bu ka mana wae Pak? Kan cek abdi budak geus aya papasanganana. Buru-buru kawinkeun, ku ibu dipersulit gara-gara jupa-jupa, hajat bla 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 bla. Nepi ka barudak kari kituan. Di luar nikah, enak hamil duluan da eueuh hamil belakangan. Hamil mah dihareup, eueuh di tukang. Tah ieu kajadian kumaha Ustaz? Kawinkeun deui tong. Tunggu budakna nepi ka lahir, asingkeun heula 2 tahun. Lamun kieu hukum jinah mah, lamun salah lengoh jeung lengoh didera lalu diasingkan. Lamun anu geus boga pamajikan hajina jeung anu boga salaki eta dibunuh dua-duana. Berlaku. Makanya baca hukum-hukum Islam. Tah ieu aneh di urang mah nu hamil dikawinkeun lain cina ngajuru heula. Engke terjadi percampuran antara hak dan batil. Kan hamil di luar nikah mah haram. Dikawinkeun atuh jadi campur, budakna jadi lieur engkena. Jadi abu-abu.
naon ayatna wala talbisul haqqo bil batil tong dicampurkeun bereskeun heula sampai manehna bersih tadi dinya rek kawin deui da hukum Islam nu asli nama lain kitu. Kalau saya ngebahas membolehkan yang hamil dinikahkan demi menutupi wirang keluarga nanti hukum aslinya hilang paur nya geus saya kembali ke normatif nu hamil duluan mah cina ngalahirkeun heula era resiko tanggung mangga mamam titah saha kikituan atuh untung teu maot keur kikituan nya. Sok jadi dua di jadi Terakhir Ustaz, terakhir. siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustaz. Bagaimana meyakinkan orang tua bahwa pilihan kita itu insya Allah yang terbaik? Bagaimana meyakinkan orang tua bahwa pilihan kita itu yang terbaik? Nya sing alus we duanana ngayakinkeunana akhlak tingkatkeun hormat ka kolotna dijuarakeun. Saya dulu termasuk yang tidak disetujui oleh mertua karena selengean teh datangna teu moal naon modalna ukur percaya diri nya ragu atuh orang tua ge tapi dibuktikan dengan proses. Kebetulan istri saya mau mengimbangi meyakinkan orang tua bahwa pilihan saya tuh si AA tuh teu salah dipilih jadi caroge Mulyani Andi Mulyani jadi mul milih si AF itu teu salah buktikan kamu sabar kalau kamu kolab kamu dipupuas geus mah kalau teu setuju terus urangna teu kuat mental. Alhamdulillah saya bertahan dengan istri saya yang sekarang ya dan saya lagi bangun pertahanannya bagaimana istri saya punya teman istrinya lagi ya sampai saya dinobatkan oleh mertua almarhum minantu paling famous karena berani membuktikan bahwa dia benar-benar. Nah ini kan pertanyaannya gitu bagaimana meyakinkan orang tua tentang pilihan kita bahwa pilihan kita itu tepatnya buktikan weh bahwa anda tidak salah memilih. Itu saja mudah-mudahan bermanfaat adanya. Semoga penyakit atuda dalam setiap diri bisa dihilangkan dengan doa ini. Saya sekali semuanya sekali Allahumma ya Allah inni aku a'udzubika berlindung kepadamu minal hammi minal hammi teh dari kesedihan wal hajan dari rasa khawatir minal hammi wal hajan wal aji wal kasal dari rasa takut dan kemalasan wal bukhli dari kepeditan peditannya naon kepelitan pelit bakhil wal bukhli wa ghallabatidain dari tenggelam dalam hutang wa qahri rijal dari tekanan keadaan. Sok Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hajan wal aji wal kasal wal bukhli wa jubni wa ghallabatidain wa qahri rijal. Sok apakeun doa ketika kita terlilit hutang, malas, ngedueus, sieunnan, khawatir borangan. Ai borangan mah gampang kita hirup mung borangan sing loba ngadahar tarasi jadi tarasieun. Aku lu qouli hadza wa astaghfirullahi wa lakum wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.